Cangkengkeng geus ka saurang. Ieu mah kudu ngagoler. Aduh. Aduh. Beri teuing cangkeng ampun. Aduh, cangkeng ampun. Kamarana di barudak ya ampun. Nelepon si Aji sih. Halo. Halo, non Ki. Di mana mana Jis? Iya di luar. Ka dieu geura ka dieu. Eh, ke urang ka dieu kumaha awewe da? Awewe. Heeh. Atuh gawat ya. Awewe. Ayo cong kaki. Era moal. Lah moal. Ayo atuh. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Ajis. Aduh. Bisaan Ajis meni geulis asik berabawa teh. Cicing ki mah nu abi. Ek naon deui nitah abi ka dieu? Puguh aki ge hayang awewe Jis. Tulungan atuh aki. Tah, nu kos kitu ya. Bagong. Urang mah balik lah. Awewe urang bisi ku aki. Lain kitu Jis, ya puguh aki teh hayang nitah ka maneh. Tuh, batu jam aki beak hayang pangmeulikeun geura nu anyar. Ameh. Batu duitna. Gampang masalah duit mah. Hayang buruna urang. Ah. Ya, ya keur meuli batu jam ah. Heeh. Ya, ya buruna ka maneh. Eta deui tuh kagok. Rahasia, jung atuh gawat mantap. Kade awewe urang nitipnya. Ah. Heeh. Jog jog. Neng, ini geura atuh urutan aki ya. Bararega. Nuhun atuh Ki. Aduh. Aduh. Aduh, teh teh ulah deui jangan alah si Adul sok kalah ka nyetrum ieu. Ini parah. Ki. Aduh, nggak aki dicabok, Bang. Mau disoak lagi.